kurang kadanya. Nah, merah dah. Simetris. Halo, ketemu lagi di Sharing Santai dan hari ini bersama Kang Soleh Solihun. Sharing santai. Sharing santai. Jadi nyeuna emang pas orang kerek sharing jeung Yang santai. santai. Ya, ya. Rek pakai bahasa Sunda apa bahasa Indonesia, Kang? Ya terserah mana lah, ya kan channel YouTube mana. Kan di konten Kang Soleh kemari lo baru nanya, kok kenapa nggak pakai bahasa Sunda? Tapi otomatis we Ya nya. kumaha urang, ya tuh orang mambung pedah gara-gara batur Sunda jadi Sunda orang. Begitu batur menta orang terus Embung ya? embung. Kok diatur sih? Nya, mata urang geus bahasa Indonesia we geus. Jadi meh batur teu ieu teuing teu nyangka YouTube orang teh bahasa Sunda kan kamari kok nggak pakai bahasa Sunda kan bahasa Nikosihan. Bisa bahasa Sunda. Bahasa mana ge? Itu kan Ridwan Remin bisa bahasa Sunda. Kok mah urang we tuh. Mun urang hayang bahasa Sunda, bahasa Indonesia. Tapi ternyata loba orang cagak Kang nonton. Ternyata ya. Ternyata lo, Kang Puter kayak iya nah, si TV-nya Nya lupa aja. loba orang cagak tuh yang nonton. Tapi tuh orang di kampung, kok nu wau sih gitu. Yang loba udah memperdebatkan Cibinong lain Kota Madya. Memang lain. Maksudnya yang geus gitunya. Kunaon harus ditunjukkan bukan tahu gitu. Mane we teu balik. Geus kurang bejaan Kota Madya mah Bogor, Cibinong mah kecamatan. Tapi di zaman SMA memang aya istilahnya gitu Kang. Oh, Cibinong mah Kota Madya gitu. Oh, meureun sebagai ieu we Bercandaan. Tapi kan ya anak SMA mah ya heueuh wae dan nempel kan nepi ayeuna dan tidak mencari tahu akhirnya gitu. Oke, Ya. jadi kamari urang tos beres stand up virtual Hmm. di Cing Abdel. Ya rek make bahasa Sunda terus. Bebas campuran, udah kan bahasa Sunda urang mah campuran. Oke. Oh, iya. Kadang ada bahasa-bahasa yang tidak bisa bahasa Sundana urang. Iya. Namanya bahasa Sunda. Terlalu British bahasa Oh, iya, Sunda, terlalu iya. US gitu. Tidak sesuai struktur. Biasa dah mun ke Gunung Putri mah Sunda deket ka Betawi teh ya kan. Deket Depok, deket Pinggiran teh ya, Cimanggis. kabupaten. Ya kan ka Cibinong, ulin lagi di dinya kene. Ka Bogor urang gara-gara stand up. Nya, Ulin ka Bogor. nyadar di Gunung Putri mah rek ka mana? Stand up. Stand up. Jadi jauh teh asa naik 08 kan setengah jam. Iya. Bareto nama geus sajam leuwih nama. Nah kamari tos beres stand up virtual, eta pertama kalina orang stand up virtual aya baturana, Oh, biasa nama sorangan. sorangan. Jadi emang di awal pandemi teh ngulik. Naon ya nu cocok gitu, materi naon nu bisa asup. Aya teu lucu, kayak bagian lucu tapi teu bisa diulang karena situasional Iya, gitu. iya. Nah kemarin teh karak nempo, aya batur jadi bisa belajar oge, bisa nyaho oh batur mah kieu nya gitu. Oh, jadi aya perbandingan. Dan ternyata ya hasil ngulik sorangan tidak memalukan. Aman lah, di batas aman gitu. Tapi Kang Soleh stand up virtual selalu kos gitu. Selalu menerima job yang ke studio. Mun anu teu ka studio moal ditarima. Misal Imah Zoom dari rumah nggak mau. Haream, capek lah Zoom. teknis Lain soal teknis, nah nya internet mah bisa diakali, tapi ieu net feel-na oh. ngalawak di hareupeun komputer. Aing mah di imah sorangan, di imah hoream. Kan selalu ti pandemi misalnya stand up virtual tapi datang ke studio oke. Mun nggak perlu kok dari rumah aja ambung. Mun pembicara boleh. Mun misalnya stand up ambung. Capek, pembicara wae capek. Asa teu yakin ini orang-orang di sana pada mendengarkan apa tidak. Feedback sama sekali. Nya minimal mun stand up virtual tapi ka studio orang ngalawak jang nu di studio we. Kru, Nya minimal ningali batur sari aya nu ngadengekeun. Tapi ada memang ti kamari ge selalu tara rame-rame komikana karena kamari unggul tiba-tiba sa event tilu komik biasa namanya orang unggul nu lain hiburan nanaon gitu. Biasanya sorangan Nya. karena sorangan. Berarti si eta kantorna loba duit. Jeung teu nyaho sih sebenarnya. Lebih ke teu loba wawasan sih karena. Bahasa orang cukup sebenarnya namanya. Iya. Tapi kan manehna eueuh di acara kamari. Acaranya ngan stand musik paling. Nya biasa nama kan memang loba acarana kan. Pembicara naon-naon orang selipan. Nya saya eta meureun budgetna geus memang iya. Ya alus lah rezeki jeung urang-urang. Alhamdulillah. Tapi resep nempo jegel nempo Kang Soleh gitu stand up
loba interaksi jeung nu nonton di Zoom. Nya. Urang jarang Oh, nya. interaksi gitu. Urang teu bisa mun stand up materi sorangan. Materi terus teu bisa. Urang off air selalu kitu. Memanfaatkan penonton, situasional, kontekstual. Si materi-materi urang teh lolobana nu ditingali ku penonton saat itu. Tapi kan amun off air bisa, tapi amun Zoom teh powerna teu nempok gitu. Misalnya urang ngaledekan kos kamari ngaledekan bapak-bapak nu teu in frame. Nya. Ih, nu lain notice teu nya gitu. Jadi aya ragu teh. Tapi kan bisa diarahkan. Tah kayak jika kemari. Ini siapa nih kok nggak munculin kameranya? Wah, pasti kan batur neangan. Mananya? Apalagi disebut nama. Nya. Atau mun jika kamari kan si Pak Luki pasti kabeh nyaho nu mana. Begitu disebutkan bosna, komentaran materi bosna pasti apal. Mata kudu komentarna nu otomatis ditingali ku kabeh. Jika orang mun misalnya ngomentar off air, riffing, penonton, kudu nu dihareup. Nu katingali. Katingali di tukang. Nya, mun anu di tukang rada hese ka batur kudu ningali. Nengok. Mun di tengah pusat perhatian pasti kabeh ningali materi. Jika eta kan komentaran anu rata-rata bakal apa? MC, si bos. Tapi riskan orang amun di virtual rek kos gitu. Biasana kayak orang tara kitu, tapi kan kamari mah katingali. Bari itu saeutik kamari mah jelema dengan 2 slide. Nya, kan urang ge mun misana penonton terlalu heterogen, terlalu rame. Moal tara make materi kitu. Mun misana 1000 orang atau 500 orang atau berbagai cabang atau mahasiswa dari seluruh Indonesia gitu nya tara make materi kitu. Kamari makan satu kantor. Mendukung sekali ya. Mendukung, semua mengenal, cuma 48 orang, terus kabeh pasti gampang ningalina. Scroll. Plus kamari kan dibere layar. Udang deket, jadi bisa komentaran. Mun misalna event-event lain mah standarna rata-rata kan Pak studio gede. Terus anu ningali di Zoom teh batur, urang mah teu ningali operator. Kadang-kadang ngan ditinggalikeun di layar, bari jeung teu katingali jelmaan. Eta hese tah paling hese tah. Nya mata urang mun kitu mah materi. Jangkru we. Resep sebenarnya ya lebih mendukung lah kamari, lebih kekeluargaan, lebih intim jadi materina. Studiona ngeunah leutik, urang mah resep tempat-tempat leutik gitu. Tiis, nu penting mah tiis. Studio Palapa. Hamil 9 bulan. Halim. Tapi orang agak kaget. Kok orang di Studio Palapa tapi Cing Abdel teu naiknya? Oh ternyata liburan. Liburan. Seujon tadi. Apa Cing Abdel libur karena tadi ajaknya? Kan aya rezeki studio na. Studio. Masa orang make tempat stand up komedian tapi stand up komediannya teu manggung. Soalnya manehna geus manggung di acara ulang tahunna. Geus pernah nya. Urang ngali di Instagram, aya Abdel temon. Matak tadi dipake deui kan manya. Diulangi deui. Jadi matak cek urang ya mun urang bodor ge da cantang teu dipake deui. Kan mah penyegaran. Bodor teu bodor moal dipake deui. Tapi fallback teu Pak Luki. Henteu. Urang fallback deh. Oke, pejalan di langit. Tapi resep gitu, mungkin kamari kan orang materi KB full materi lobana karena orang tampil lagi di awal mungkin amun tampilna kadua, katilu bisa nempuh heula kan. Ningali sikon ya. Bisa ya gitu. Kamari kan karena standar ngerihna kayak orang goreng nu tukang jadi berat gitu jadi naon. Jadi yang geus lah standarnya pakai materi nu aya we gitu. Urang mah justru mun off air jarang make materi. Soalnya mun urang mawakeun materi sok teu bodor, sok urang poho kumaha beuring. Urang mah lolobana memanfaatkan misalnya 15 menit teh ngomentaran eta we. Ngomentaran event, mengomentarin nama perusahaan, mengomentari backdrop, mengomentari bos, mengomentari anak buah, mengomentari nu terlihat teh. Soalnya begitu urang mun mawakeun materi sok kadang-kadang ngedrop anyep mata kok. Tapi kan soalnya mah pantes, soalnya di usia pantes gitu, soalnya langsung to the point ngaledek teh pantes gitu. Amun siga urang kan naon ieu budak gitu. Tapi kan aya trikna, lain soal usia. Mengomentari tapi memuji. Mun rek riffing memuji. Memuji heula. Intina mun off air korporatnya.
Jadi lain menghina, tapi memuji. Misalnya, wah si bapak mah pasti udah nggak pernah nih, udah pasti nggak ngerti rasanya susah mandi pakai air gayung. WC di rumahnya kan pasti ini shower. Beda dengan yang ini, muji-muji we gitu misalnya. Jadi ngarifin, nanti muji, mau lain ngambek. Mau misalnya bos, wah dilihat dari mukanya ini mah nggak pernah kena debu nih, wah, sejahtera. Beda sama ini nih, muka-mukanya masih muka-muka berharap. Ini mah muka-muka tidak ada keluhan, muka-muka sudah punya tunjangan, tidak ada cicilan gitu. Tapi kan Kang Soleh di awal-awal nu kamari tampil langsung aya nu nyerang-nyerang oge nu kan kita tampil di acara pengacara kamari. Jadi banyak pengacara, kantor pengacara. Terus Kang Soleh ngomong dari semua ini berapa banyak sih yang ngerti hukum gitu kan bisa gitu langsung amun urang mah langsung naon nih gitu pasti. Tapi kan nanti kayak bertanya, lain menghina. Tapi kan aya sudutna itu jelas. Tanya, tapi kan orang tujuannya mengangkat si bos. Bahwa yang ngerti hukum mah cuma yang ini ya, yang ini mah kayaknya nggak ngerti. Ente itu emang yang ngeledek we. Kan persoalan nada. Nada jeung ya katempo niat sih ini ya. Iya. Tapi orang jeung beungeut kos kieu, nada kos kieu ngomong gitu mah jadi tak asik gitu pasti. Iya. Pernah Iya. mentok tuh. Misal 15 menit Geus ngalempar gitu, geus rek ngabahas ieu. Duh, ka mana nya ieu gitu. ya sering. Saya paling nggak. Aduh, saya mau ngomong apa lagi yang jujur we. Atau cari-cari we, mencoba materi. Kalau kena ya lanjut, kalau nggak kena ya udah riffing lagi cari yang lain. 15 menit diulik we, 15 menit. Batasanna kumaha Kang ngatur, wah ieu kudu stop ya. Oh, ieu bisa dilanjut ya. Oh, ayo buru-buru neangan nu lain ya gitu. Batasanna mun urang masih boga ide terus diteruskan. Meskipun can nyaho ieu lucu apa henteu. Kan kanyahoan, mun misalnya orang komentaran lucu. Misalnya komentaran bos kadang-kadang. Wah, si bapak ini ger, si bapakna seri, oh berarti bisa dilanjutkan, diulik terus. Orang tuh bisa improv gitu, liar Kang. Orang justru lobana improv mun off air-nya. Mata orang mau di TV hese karena itu bisa improv. Ya, 10 menit kudu materi wungkul kan. Justru anu orang riffing tara dipake ku TV kan orang dipotong. Karena lagian amun nge-riffing penonton, kamerana teu siap ka penonton. Ya, padahal orang bodorna pas gitu, begitu diedit, jadi nu teu balodor anu tayang gitu. Amun orang karena emang ya wawasan sih Kang, wawasan orang teu terlalu loba gitu pengalaman yang aya fakta ieu orang boga pengalaman naon yang diadu secepet eta teh teu bisa tereh gitu, makanya butuh materi orang kudu mikirkeun heula gitu. Urang naon ya kamari, oh pernah ieu gitu. Urang mah justru mun off air di pikiran materi sok anyep. Urang geus kabeh anu urang aya job ku urang pelajari perusahaan naon. Wah berarti kira-kira ngomongkeun naonnya. Pasti anyep. Begitu orang, kumaha kewe lah, pasti bodor. Jadi orang mau mikiran, soalnya kabeh off air, anu ku orang riset, orang nanya-nanya, teu balodor. Begitu orang teu mikiran, kumaha kewe lah, bodor. Alhamdulillah teu bodor mah paling era, justru balodor. Neangan materina di tempat, misalnya ngali, set. Oh, kondisinya kieu, nyanggeus ka dieu bawa materina kieu. Balodor, mun misalnya orang disiapkan ti imah ya, atau saacana meningali perusahaan naonnya, otomotif, orang pernah otomotif. Oh, otomotif berarti orang nanya ke vlogger otomotif. Naon sih nu tema nu keur tren atau hits di kalangan otomotif? Wah, orang riset materi teu bodor. Begitu orang tara mikiran materi, kumaha kewe, balodor kabeh. Kos kamari yang ngebahas akun Instagram si bapak manajer. Kan eta ge gara-gara maneh ngomong. Si bapak ieu akun Instagramna, anjir bodor. Tapi sanekat eta langsung dibawa gitu. Urang mah kapikiran tapi can ngemanggi yeuh. Geus lah, kajeun engke we gitu. Kan bodor, mana yang geus nyangada eta bodor teu? Bodor. Tapi tinggal dibawa. Teu nyaho ujungna rek ka mana urang, jadinya teu wani mawakeunna. Kan hari kitu mah gampang, tinggal mun soal akun Instagram bodornya ditanya mah sebatas bertanya motivasinya apa bikin nama ini. Kan eta ge sebenarnya teu kudu ngaledek, tapi kan urang bertanya tapi aya nuansa meledek.
apa makna filosofisnya gitu. Anda merasa keren. Kan teu kudu orang nyebut beda misalnya. Kok alay banget kan mata orang hati-hati. Mun eta lain bos, orang pasti ngomong, kok nama Instagramnya alay banget sih. Nah, mun misalnya bawahan, orang pasti ngomong, duh ya cik dong nama Instagram alay banget gitu. Kan berhubung eta bos, orang nanyana halus. Apa filosofisnya? Pak, tapi betul nggak nyadar bahwa maksudnya teh yang sirikeun. Ya, tapi orang tersa berani eta gitu nemu sesuatu di sebelum manggung gitu, terus langsung asupkeun kaset. Bari jeung urang geus nyiapkeun set gitu. Jadi wah mun dasupkeun beusi poho nu ieu skip gitu. Karena maneh mempersiapkan set orang teu. Jadi orang mah jadi aya ya geus asup gitu. Oh iya asupan ya. Begitu ningali maneh ngomong naon, ningali jegel ngomong naon, bisa ya diteruskeun. Mun misalna eueuh maneh of MC ngomong naon atau pembicara sebelumnya ngomong naon, orang asupkeun tina materi. Jadi masih relate batur dan kontekstual. Mata kalau loba off air urang mah kontekstual. Palingnya nu standar nu selalu dibawakeun soal cicilan. Syariah. Nya eta selalu kurang bawakeun, selalu ger soalna. Soalna loba nu nyicil berarti ngarti. Keresahan bersama sih. Nya, eta selalu kurang mun off air selalu dibawakeun eta. Urang mah sebenarnya mun off air geus aya pola-pola mun off air tanpa virtualnya. Geus aya pola-polana nu selalu dipake di setiap materi teh. Ngaheureuyan ieu engke kan ningali ka dieu terus we kitu non polana teh berkembang teh bisa diselipkeun materi urang. Selalu ngawali tinu bos kan misalnya bos matak ngeunaas jiga kamari. Aya bos, aya bawahan loba leuwih di mana momen lebih loba bawahan pasti leuwih ngeunah. Urang bisa ngahubungkeun antara kondisi si bos jeung materi urang. Misalnya urang rek ngasupkeun materi soal imah. Oh si bos mah pasti rumahnya ini WC-nya bagus, beda sama saya, WC-nya gini, karena asupkeun materi ieu. Terus bisa bari riffing, nih kayak yang ini pasti nih sama nih kayak saya nih gitu. Tapi pernah anu tersinggung, Kang? Anu tersinggung secara langsungnya maksudnya langsung icing gitu, langsung teseri kan amun paluki kamari seuri. Mun anu bos di riffing can aya nu tersinggung. Aya ge nu pernah tersinggung ke urang pernah stand up di Papua. Pokoknya anu tersinggung lain orang Papua nah justru. Orang bawakan materi tentang orang Papua, anu tersinggung orang Jawa. Anu di acara eta si bosna orang Jawa. Orang teh mawakeun materi Papua gara-gara orang ngobrol jeung orang Papua saacana. Mas bawain ini aja. Tentang ini gini nya halus oge nya. Kurang bawakeun. Begitu turun si orang Papua bagusan. Nya cokotna berarti kan materi berhasil. Lokal berhasil. Dicarekan ku anak buah si bos ngomong cenah jangan terlalu menyinggung. Jangan terlalu mengeksploitasi orang Papua padahal urang ge henteu ngaledek ngan muji-muji konteksna. Terus da eta ge urang ngadengeti si orang eta. Urang geus eta gara-gara survei eta tah riset jadi teu baleg. Jadi mendingan urang mah geus teu kudu riset kumaha nu katempo we geus. Nya kumaha nu katempo sakeunana we. Bodor alhamdulillah, teu bodor da moal ditanya di alam kubur. Tapi pernah gagal pisan gitu. Ya pernah eta nu cek urang ge. Urang kabeh nu urang riset. Itu geus ieu misalnya nu ditempo lain make materi tapi ya seperti biasa, riffing, komentaran, tapi tetap kok gagalnya gitu. Henteu, mun riffing selalu berhasil. Justru orang kabeh nu gagal ku urang teh materi. riffing mah selalu bodor. Malah orang pernah stand up, riffing. Sorry terus. Ayo dong, materi dong. Ieu mah aya penonton nu ngarti ieu mah lain materi, ieu mah riffing. Nyapa-nyapa mulu nih gitu. Ini mah cuma riffing. Ayo dong, materinya dong. Stand up-nya kapan? Sia mah ieu mah. Geus dihitung ti assalamualaikumnya. Aya nu ngarti dicerita. Cek urang teh aya nu ngarti. Stand up-nya kapan nih? Pada orang riffing bodoh, pada bodor susudian. Stand up-nya kapan nih? Ari sia, urang teh justru. Tapi mun Kang Soleh kan manggung geus loba banget gitu, sering banget.
amun terlucu gitu, perasaannya masih aya sedih, masih aya kecewa tuh. Ayeuna mah geus eueuh. Baheula nya awal-awal stand up, setahun pertama stand up, urang kan pernah setahun pertama stand up pernah setahun apa 2 tahun pernah rek eureun stand up. Gara-gara sok manggih momen teu bodor, urang teh anjir urang teh teu bodor jigeuna. Urang teh ngomong ke manajer, "Geus lah, ieu urang bung stand up deui, ngemsi we." Teu ngeunah gitu mun teu bodor teh perasaan bersalah teh kan. Antara era atau aduh si eta geus mayar, duitna teu kapake gitu jika nya mengkhianati mengecewakan klien lah. Urang merasa bersalah ngomong ke manajer. Urang inget lah tahun sabaraha tah urang. Pasti Metro kene. Nya masih di Metro. 2000 pokoknya mas setahun atau dua tahunan karir awal lah terus sempat udah Desember orang inget ya ngomong Januari nggak usah nerima job stand up, job MC aja. Gua merasa tidak lucu. Tiba-tiba di Desember eta orang stand up atau job terakhir di tahun sabaraha po. Stand up di RUPL-na Bank Mandiri. RUPS, Rapat Umum Pemegang Saham. Bos kabeh. Di level pokoknya level kroco kabeh bos-bos direktur pokoknya mah sekelas nya pokoknya bos-bos lah eta teh RUPS. Orang teh geus ngomong ieu terakhirnya orang pasti yakin teu bodor terus IO-na saacana ngomong mas tapi ini ngasih tahu aja bos-bosnya nggak bisa dibecandain anjir cok teh mana jangan ngundang orang hari ieu cenah geus dibernya ini kayaknya bakal kaku nu rapat umum pemegang saham orang stand up jam 1 setelah break zuhur dan break makan siang. Sebelum melanjutkan sesi rapat umum berikutnya, ada stand up teh. Orang ngomong, tapi ini orang-orangnya kayaknya nggak bisa diajak bercanda. Aduh, aku naon maneh ngajak urang atuh. Urang teh geus yakin kan. Iya mah geus yakin teu bodor, terus orang ngomong ke manajer, ieu terakhir we job stand up. Aya pek teh, ger. Naon pokona mah di dinya teh ger pokoknya orang teh anjir orang bodor pisan dia. Terus manajer orang pas turun, gimana? Masih mau berhenti stand up? Dah ngerasa jadi orang teh kan tumbuh deui percaya diri. Ternyata orang teh bodor ya. Akhirnya mah baheula setelah eta orang kompensasina nya udahlah. Boleh ambil job stand up tapi kita hire opener. Jadi paket. Manggil soleh-solihun otomatis dapat opener gratis. CEO nggak usah bayar, si opener dibayar dari honor soleh-solihun. Sempet kan David Nurbianto, Ricky Watimena, dua opener sempet jadi sering lah. Nya selama berapa tahun konsisten. Jadi selama berapa tahun sempet orang teh kitu non. Mun job selalu aya opener si David. Pokoknya mah awalnya David heula, terus David juara suci, geus teu bisa jadi opener tuh honorna. Honor line opener ya. Nya, Ricky, terus si Ricky tiba-tiba sibuk, geus teu bisa, akhirnya orang geus Ricky geus teu bisa, orang wani. Sorangan. Geus wani sorangan. Nya urang sempet sabaraha tahun, 2 tahun apa 3 tahun selalu make opener. Tah eta gara-gara momen si Bank Mandiri. Tah di tim momen Bank Mandiri urang manggih pola korporat teh kieu lawakanna. Gara-gara tidinya orang wah kieu ternyata anu jokes anu masuk di karyawan teh di korporat teh. Selalu akhirnya pola eta ku urang pake di setiap job mengambil pola si job RUPS teh ya. Ngan tinggal beda konteksna sebenarnya orang begitu. Oh nya kieu euy. Kapanggih urang teh materi korporat teh jiga kieu tah tidinya. Tapi tetap di momen eta masih merasa bersalah. Aduh, saminggu atau bahkan sabulan, aduh orang teh bodor ningali batur mun posting pecah teh anjir sirik. Kok bisa sih? Nya jika minder kan anjir. Orang teh pelawak tidak lucu. Barudak mah ningali postingan lucu mun di repost batur kan off air. Wah, orang teh bodor. Tapi kan eta teh sok kadang leungit setelah stand up pecah deui urang teh bodor ternyata nu kamari mah memang goreng we penampilanna jadi gitu. Baheula tapi ayeuna mah bodor teu bodor keun bae lah. Teu bodor ge nya keun bae lah. Teu bodor memang urang keur goreng we. Baheula mah selalu mencari pembenaran. Crowd-nya enggak mengerti. Ini terlalu tua nih. Terlalu tua. Akhirnya mah mun urang teu bodor
nya urang we salah. Heeh. Salah materi. Karena paling aman geus nyalahkeun diri sorangan teh geus aman we gitu, damai gitu. Jadi Nya. henteu amun nyalahkeun batur ge tetep teu beres kan. Nya, Aya teu beres. Nya gitu. misal teu ngarti crowdna terlalu kaku. Wah, nah, salah urang teu ningali situasinya. Akhirnya mah memang mun urang teu bodor nya urang we nu salah maca situasi, salah mere materi, salah urang we. Jadi urang ge leuwih santai ketika teu bodor teh. Anya salah, anya geus lah. Paling iya sih amun orang abeh teu menyalahkan diri sorangan banget ya urang salah ieu materina tapi sigana emang penontonnya kita cocok jeung urang gitu jadinya saling salah we urang ya. Jadi teu salah urang sorangan gitu. Emang teu cocok we mah penontonnya selerana ieu mah gitu. Tapi Kang Soleh sebagai stand up komedian ya maksudnya sangat diakui lah bodor di kalangan komik mah gitu jung off air mah itu mah geus maksudnya bodor tapi kan secara menasional atau secara fans stand up komedi di Indonesia kan sebenarnya pernah ada di posisi paling atas kan. Nu kolot ya paling Radit, Panji, Ernest gitu. Nu ngora ya geus aya deui na Marcel saha gitu. Tapi rezekina selalu aya Kang Soleh. Kumaha carana bagi stand up komedian nu teu pernah aya di posisi paling atas tapi rezekina aya wae jeung aneh-aneh deh rezeki. Terakhir orang ka Imah Kang Soleh aya nu mere smart lock. Panji belum tentu menang eta smart lock. Ya teuing nya rezeki mah ti Gusti Allah, tong nanya ka urang teuing. Ya urang mah da apa karena pertemanan atau karena teuing potensi terbesar rezeki eta selalu berdatangan teh di mana Kang? Di mana nya? Konsisten meureun nya. Urang mah kieu, urang yakin, urang mah kieu, naon maksudna? Nu leuwih bodor loba, tapi kan urang boga nu teu dimiliki nu lain. Hiji-hijina wartawan musik kan urang. Di scene stand up comedy. Jadi lumayan basic jurnalistik urang jadi posisi tawar nu alus. Ketika misalnya aya materi-materi atau event-event nu membutuhkan pelawak tapi si Soleh aja dia pernah jadi wartawan. Jadi urang boga posisi tawar nu lebih. Loba nu leuwih bodor daripada Soleh Solihun, tapi nu pernah jadi wartawan kan urang. Hiji-hijina stand up comedian di Indonesia nu pernah jadi wartawan, nya wartawan musik terutama nya urang. Jadi meureun salah sahiji rezekina tidinya. Soleh Solihun mah sebelum jadi stand up comedian sudah dikenal sebagai wartawan musik. Di scene musik namanya sudah ada sebelum jadi pelawak. Jadi meureun ketika banyak pelawak-pelawak tapi cuma satu yang sudah eksis di jurnalisme musik. Nya meureun tidinya oge salah sahiji rezekina. Di awal-awal Twitter keluar negeri oge ngebahas. Kok bisa gitu? Rezeki. Ayo wae rezekina bingung. Rezeki mah geus anu ngatur ku Gusti Allah. Urang mah yakin we Allah bageur ka urang. Jadi bakal dibere. Podcast asup ka noise di ujug-ujug ngan mindahkeun video doang. Kok bisa batur nyieun konten anyar. Kudu ikhlas. Sagala ge urang mah ikhlas tiba heula ge non ngagawekeun sesuatu teh ikhlas. Teu mikiran duit, maksudnya mikiran duit nya aya tapi henteu naon nya henteu nu nya jiga nyeun urang nyeun YouTube da lain neangan duit mimitina niatna. Batur mah kan loba nu nyeun YouTube, urang rek neangan AdSense. Urang mah henteu nyeun YouTube hayang nyeun YouTube. Meureun tidinya ikhlas we urang mah nya. Justru cek urang mun urang mikiran rezeki malah teu dibere. Mun urang baheula keur sepi job, aduh iraha urang aya job. Can aya job misalnya bulan ieu karak hiji atawa aduh kok can aya job jang bulan hareup. Begitu di pikiran aduh duit beak ke. Malah teu dibere rezeki. Begitu urang ikhlas, aku mah Allah we lah. Rezeki loba. Begitu urang pasrah, ikhlas, loba job. Baheula urang aya momen-momen aduh urang duit geus rek beak ieu. Bulan hareup can aya job. Manya duit beak teh maksudnya bener-bener beak kan mun misalnya duit operasional kan urang rekening dua aya operasional aya tabungan ngan dua urang bagina ieu mun misalnya menang job teu di operasional mun aya job deui teu di tabungan begitu ieu beak urang nyokotin tabungan tah urang sempet aya momen beak duit dua-duana nya duanana
duit bener orang mah sempet tapi kan nol rekening. Iya, tas stand up. Nya momen-momen stand up. Oh. Tapi kan aduh beak duit. Can aya job minggu hareup. Urang begitu mikiran begitu malah teu dibere mun urang semakin kuatir justru teu dibere. Begitu urang geus kumaha Allah we. Aya job. Ayeuna urang kitu. Ikhlas geus lah. Yakin Allah bakal mere rezeki mah moal pahili. Rezeki geus diatur ti zaman orang orok malah loba rezeki. Begitu orang teu mikiran rezeki, aya eta datang. Begitu orang mikiran, aduh isuk minggu bulan hareup job naonnya, ieu can aya job batur araya job, mun ningali batur kan sok sirik kan. Story. Nya. On the way di bandara atau ke backstage ya pasti kan anjir batur loba job, urang eueuh job bulan ieu ngan hulang-hulang di imah. Begitu eta ngadon teu bener. Begitu orang ikhlas aya rezeki. Meureun kuncina ikhlas. Jadi nya ceuk sujiwo teh joge. Mun urang mengkhawatirkan isukan teu bisa dahar berarti urang geus menghina Gusti Allah cenah. Kurang lebih jiga kitu lah. Percaya we ka Allah urang mah. Nah, bagi komika yang tidak percaya Allah kumaha ya, Kang? Nya salah sorangan teu percaya Allah, komo ateis. Ya, itu mah urusan masing-masing. Mata orang mah kitu da tiba heula. Ikhlas we. Jadi ya gawe mah gawe we gitu keluar imah aya gawean yang geus gawekeun amun eueuh yang nyenaon we heula. Nya, mun eueuh nya mengisi waktu we. Podcast aya baraha Kang loba? Podcast teh urang mun anu audio nya ngan anu jeung si Ucup unggul mun audio. Musik. Fokus. Anu ngobrol-ngobrol nya aya paling di YouTube urang jeung di podcast kelas 2. Kelas Mile. Nya, Kelas Mile anu di YouTube urang. 3 second? Geus teu dilanjutkeun ku urang. Urang fokus di Kelas Mile we. Capek soalna lieur kadang-kadang mereka bawakeun acara di dieu ingetna ka ditu jadi paciweuh geus urang pilih si Kelas Mile heula lah. Si 3 second geus 30 episode oge nya, Pak. Aduh, bisa nolak coba Kang Soleh eta job bisa milih. Ya kabeh ge bisa milih. Mana ge kan bisa milih lain. Bisa, oke. Tapi kan secara stand up geus 2 kali nyeun show. Nya. Nu kadua moal digital download Kang. Can diedit urang capek nontonna. Atuh mayar we ka batur. Kan kudu urang nu ngedit. Urang mah lain moal dipotong. Urang tinggal mere nyaho menit ka sakieu di mute, menit ka sakieu di mute. Urang hoream. Nontonnya. Atuh berekeun heula we coba menurut standar saha Dipa gitu atau saha gitu ngagaet ke geus jadi ngeunah ditonton karena kan urang tetep kudu nonton sarua wae mendingan ya, mun geus jadi saeutik jadi urang memang moal dipotong ngedit teh maksudna ngedit urang poho aya menit ka sabaraha nu nyebut ngaran si ieu hayang di mute eta wungkul ngan urang hoream nonton. Urang mah loba horeamna. Mun urang rajin pasti urang leuwih beunghar sih. Tapi hayang beunghar Kang. Saya beunghar pisan gitu sigara mah gitu. Urang mah yakin moal beunghar pisan dah. Tapi hayang teu, urang mah asa henteu sigana sakitu mah. Urang mah lain hayang beunghar pisan, urang mah kieu. Konteksna selalu kieu misalna, urang hayang boga motor gede. Nah, cukup. Jadi urang mah lain konteksna hayang beunghar pisan. Urang mah hayang boga ieu mah beli, hayang boga ieu lebih spesifik. Orang mah hayang jalan-jalan ka luar negeri bisa aya ditna kitu we. Mun beunghar pisan nya asa teu yakin oge sih urang bisa beunghar pisan. Jadi di nu hayang ge boga pesawat pribadi gitu. Teu sih jang naon sih. Jang naon. Urang mah hayangna bahagia we. Bahagia. Urang mah spesifikna hayangna bahagia. Mun misalna beunghar nya teh naon. Tapi kan nu ngaranna duit mah moal pernah cukup tiba heula ge. Maksudna urang mun soal duit mah urang bisa cukup rek di mana wae ge. Rek bisa tergantung pola pikir. Urang bisa moal ngarasa cukup atau urang bisa ngarasa cukup di kondisi mana wae, tergantung urang. Rek urang baheula penghasilan ngan 1,8 cukup wae geuning baheula urang cukup boga motor. Nya, urang baheula gaji di Rolling Stone ngan 5 komaan cicilan 3,6 leuweh sesana cukup we. Cukup. Jadi tergantung mindset maksudnya. Orang duit loba ayeuna asa kadang-kadang sok masih kurang wae. Jadi sebenarnya mun soal beunghar atau henteu mah nya kumaha urang ngarasa cukup we.
Betul. Soalnya jelema beunghar boga tabungan triliunan tetap nyieun perusahaan kan berarti eta teh ge ngarasa teu cukup kan. Masih hayang deui, hayang deui. Ya kan berarti asa mana teh geus loba duitna kudu nengen di duit kan. Nah gawe sih. Ya berarti kan sarua kan sabaraha beungharna wae ge jelema teu cukup. Jadi sebenarnya urang mah lain hayang beunghar sih, hayang cukup. Cukup jang jalan-jalan, cukup jang meuli imah, cukup jang budak sakola. Memfasilitasi hidup lah, cukup memfasilitasi. Toh orang ge kahayangna teu terlalu ngawang-ngawang gitu. Nya, urang mah teu hayang boga Lamborghini henteu gitu. Maksudna henteu neko-neko, urang mah boga imah ayeuna geus cukup lah. Teu kudu naon kahayang boga nya kadang-kadang sok hayang boga duit loba. Tapi nya geus lah, teu kudu diudag. Urang mah teu udag, misalna kitu, jiga batur mah kan aya urang hayang kieu, berarti urang kudu gawe. Henteu urang mah. Ngeunah jigana nya mun boga duit loba. Nyakeun bae kitu. Jadi teu diudag. Urang kitu tiba heula ge. Ngan hayang boga motor gede. Kewe lah mun aya rezekina nya syukur teu ka bagian rezekina ge nya teu naon. Aya keneh motornya. Nya, urang mah lain anu ngudag gitu. Jadi mun misalna boga keinginan hanya ngan kitu we misalna aduh hayang teh boga duit loba. Tapi teu nu hayang bisa teu diusahakeun teuing nya. Henteu. Jang naon lah capek-capek. Urang keur hayang boga motor Kang ieu nu alus. Rek nyen konten motor. Sambil mawa hayam gitu. Jadi nyen show deui iraha Kang. Urang nonton nu pertama nontonnya lewat digital. Anu Majelis Tidak Alim. Nu kedua nonton langsung GKJ. Bodor tuh. Bodor nepi capek, Kang. Tapi orang ge capek lah gitu. Soalnya tong diteruskeun geus gitu. Berarti 3 jam leuwih. Kan can beak eta dihandap teh catatan keyword. Kan urang mah nyenso jarang. Jadi begitu nyenso kudu kabeh dikaluarkeun. Tapi urang nu kadua karena closingna mirip-mirip kan rating penonton. Nggak di show pertama, jadi efek kejutnya nggak agak kurang. Memang eta kan orang turun ke handap nudutan musisi. Kan aya Iggy Pop mun geus nyanyi ke handap, wah. Kan orang yang juga gitu. Jadi konsepna teh saenggeus konser, orang turun ke handap menyapa penonton tos-tos handap gitu sebenarnya konsepna teh. Tapi malah di riffing KB di handap ke luhur. Nya meh sakalian nunjukkeun saha nu datang. Da urang mah kan teu loba penontonna ngan 400-an. Jadi gampang di riffingna. Bari jeung batur kabeh biasanya. Nya. Saha deui nu nonton soleh. Iya. Tapi resep lah bodor gitu. Sebenarnya pembahasan nu paling resep tapi orang nu pertama dibanding nu kan secara materi. Memang lebih halus materi na cek urang ge mun secara ieu nya. Topik lah secara pembahasan. Nya. Eta ditulis Kang nu Majelis Tidak Alim? Henteu. Sama sekali, Kang? Henteu. Karena aya callback-na eta alus, Kang. Poin-poin nungku. Nu callback-na di mana nya? Nabi Adam. Oh nya nya. Aya imahnya tuh ditulis ieu gitu. Henteu urang. Urang mah ditulis gitu misalnya Nabi Adam. Terus ieu kan keyword ya. Eueuh nulis kieu non eta nu bahasa Majelis Tidak Alim karak 40% nu dibawakeun open mic. Sisana ya sisana didinya dipanggil nya. Tapi kombut gitu eueuh. Urang teu bisa kombut. Sa manajemen oge henteu gitu. Teu bisa. Ngobrol, gue punya materi ini nih gitu. Teu bisa. Beuh kabeh sorangan eta. Nya. Di dieu we dipikirkeun. Oh jigana kieu. Matak materi urang mah sok teu sarua. Dibawakeun di dieu, jeung dibawakeun di ditu, dibawakeun di mana-mana beda. Jadi efeknya kadang-kadang di dieu bodor, di dieu henteu, di dieu bodor pisan, di dieu kurang bodor karena urangna beda-beda bawakeunna. Mun ditulis mah kan pasti sarua. Nya ku sabab urang teu ditulis, jadi kitu hasilna. Kadang-kadang kamari teh urang bodor kumaha nya sok poho kitu. Makanya orang osok nulis karena kan abe boga standar lah minimal gitu. Goreng banget masa kumaha. Tapi orang teu bisa orang nulis hese maksudna asa
Urang mah mun bahasa lisan nya dilisankeun. Hmm. Urang soalnya biasa nulis berita. Biasa nulis berita, nulis wawancara atau nulis review. Jadi begitu nulis Komedi. nulis bodor teh asa teu geunah we da ieu mah kan urang jang membawakan bahasa lisan jadi teu kudu ditulisankeun. Jabat teu bisa urang teu ngarti. Ngan kitu we keywords kira-kira bodorna disirah. Oh nya kayak bodorna ka dieu kitu. Berarti durasi teh beneran teu bisa diukur berarti nya. Matak anu 3 jam 20 urang teu nyaho kan bakal sakitu. Urang nyangka eta paling 2 jam. Poin. Iya mah matak urang ngomong ka si Dipa. Enggak, ini mah enggak akan lebih lama dari majelis tidak alim, soalnya cuma sedikit kok materinya cek urang teh. Da urang ngarasa eta saeutik. Matak pas geus ngomong 3 jam pantesan urang nyari cangkeng. Da urang teu nyaho, matak anu si majelis tidak alim ge teu nyaho bakal 2 jam 45, da urang teu nyaho materina bakal sepanjang eta. Da kan asa ditulis mah titik-titik unggul ngan poin. Tapi salut lah di nu kadua ta energina, saya ti awal nepi akhir masih stabil gitu, masih sarua. Nya urang mah mun misalna bodor terus pasti resep. Mun misalna di tengah-tengah Dragging. nya matak si dibilang enak dia kan masih anu dragging di tengah-tengah peda urang can pernah mawakeun materina. Jadi urang neangan kumaha ya bridgingna teh setup teh kumaha. Tapi kadang iya sih saya kalau soalnya ngomong di panggung, ya udahlah apa sih itu lagi ngomong naon ge geus we urang mah resep jadi nonton curang gitu. Baru mah di pikiran salah setup ngeblank gimana ngeblank ge geus we kajeun. Nya kan da eta prinsip urang mah. Bodor alhamdulillah, teu bodor moal ditanya ku malaikat. Moal ditanya man buka. Terus nah maneh job di dieu teu bodor. Da teu nya. Jadi yang penting mah ikhlas, rezeki Iya. datang sorangan. Kayak orang imang saya nanya ke Kang Soleh nyata smart lock jeung CCTV. Mulina di mana?